Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu wadia bala depas Sunda di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng batebang dangu deui sareng akinya. Di acara dongeng Sunda ti kandaga tepas Sunda YouTube. Kumaha daramang sadayana. Alhamdulillah upami daramang mah mugi-mugi sadayana atuh dipaparinan kesehatan ku Allah Ta'ala, boh jasmanina boh rohanina, dijembarkeun manahna digambilkeun rizkina oge ditebihkeun tina balaina, amin amin ya robbal alamin. Pamirsa para mancowor anu mika mumetkeun dongeng Sunda, urang teraskeun deui. Hiji lalakon masih dina serial silat Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa. Raden Ranggawita ayeuna nincak bagian anu kaopat. Kumaha terasan lalakon urang Bandungan we sasarengan sakedap deui. Kangge anu nembean pisan manco, nembean pisan ngadangukeun ieu dongeng, mangga ulah asa-asanya di subscribe wae. Ditu we palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kana parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Raden Ranggawita Pangeran Ranggawita nya. Ieu teh dongeng anu jilid ka sabaraha boa. Upami pamirsa sadaya hoyong apal kana jujutan lakon Sanjaya Galunggung, mangga dikawitan ti jilid anu kahiji nyaeta anu judulna Jawara Gunung Galunggung, teras jilid kadua anu judulna Jawara Pedang Dewa, teras jilid katilu Gandrung Sukma Sanjaya, jilid kaopatna Kiamat di Pajajaran, jilid satrasna atuh aya Satria Langlang Jagat, teras aya Lumaku Purwa sareng sajabina deui nya. Supados apa jujutanana kumaha leresna lalakon Sanjaya Galunggung. Urang keur deui dongengna parsamakna sor bajigur sareng awugna, mangga kaparayun sadayana prung Prabu Darmakasumah kadenge ngandika, Paman Patih Braja Kumala sarta Paman Dewa Tumbak, aya beja sedih sarta beja bungah poe ayeuna teh. Beja sedihna anak kaula diiwat ku pihak musuh. Sawaktu kaula moro mencek. Sawaktu anak kaula moro mencek jeung Paman Marhatu. Diangkirna pamanduaan ka karaton teh nyaeta pikeun nyawalakeun. Rancana pikeun nyalametkeun anak kaula Raden Pamanah Jiwa anu ayeuna ditawan ku urang-urang pasanggrahan Leuweung Tutupan. Beja gumbirana urang bakal dibantuan langsung ku saurang jawara anu geus teu wirek deui. Anu geus kaceluk kaun-aun kawentar ka jana pria nyaeta Jawara Pedang Dewa. Anu ayeuna aya di sagedengeun kaula. Masalah halodo panjang oge geus bisa ditarekahan ku Jawara Pedang Dewa. Tingali di luar, hujan masih turun mending ngagebret. Eta teh hasil tina usahana Jawara Pedang Dewa. Patih Bajra Kumala jeung Jawara Tumbak Dewa netep ka Sanjaya. Nu ditetep ukur seri pisul Sanjaya rengku hormat kanu duaan. Paman Patih urang kudu nyiapkeun pasukan perang pikeun ngagempur pasanggrahan Leuweung Tutupan. Aya sabaraha rebu kakuatan pasukan urang anu siap pikeun maju perang. Cek Prabu dan Makasumah bari netep ka patihna.
Pasukan anu siap sementawis ieu aya 12.000 prajurit Gusti Prabu. 10.000 prajurit pasukan tumbak sareng pedang. 1.000 prajurit panah sareng 1.000 pasukan kuda. Tiasa nami dugi ka 15.000 upami urang narik pasukan anu jagi di unggal tapel wates. Walon Patih Braja kumala. Kumaha saur Paman Patih? Nah perlu sabaraha ribu prajurit pikeun ngagempur pasangrahan leuweung tutupan. Sakedap Gusti Prabu, urang kedah ngetang heula kakuatan musuh urang. Margi aya 2 kadipaten anu ngagabung ka pasangrahan leuweung tutupan. Aya kadipaten Tutugan anu kakiatan pasukanana 1.500 prajurit. Katambihan deui ku pasukana Adipati Kertajaya. Di Kadipaten Kubang Bale anu ngagaduhan 2.000 urang prajurit. Sedengkeun kakuatan di pasukan Ratu Danyang Demit paling seueur ge 200 urang Gusti Prabu. Eta teh seseueurna mah golongan para rampok begal anu ngagabung jadi anak buahna Ratu Danyang Demit. Sarta murid-murid Ratu Danyang Demit sorangan anu sadayana istri. Janten jumlah kekuatan musuh teh kirang langkungna aya kana 3.700 urangna. Janten etangan jisim abdi mah urang teh kedah ngerahkeun 3 lipatna ti jumlah kekuatan musuh. Ya sakedikna urang kedah ngerahkeun 11.000 prajurit. Patih Braja kumala nerangkeun panjang lebar bari sakapeung leungeunna papata. Ramona sabaraha kali dipake ngetang kekuatan pasukan Gondang Pura sarta kekuatan pasukan musuh. Kumaha ceuk kamanang Paman Dewa Tumbak? Nah cukup 1.000 prajurit pikeun ngancurkeun kekuatan musuh. Samemeh ngawalon Dewa Tumbak ngahulang heula sakedeung. Hapunten Gusti Prabu, oge Gusti Pati. Saur pamenak jisim abdi mah 11.000 prajurit teh masih kirang. Margi sanaos ukur 200 urang, urang-urang pasangrahan leuweung tutupan teh. Mes sadayana ge jago silat sarta hebat ilmu kanuraganana. Najan 200 urang tapi kekuatanna mah bisa jadi sami sareng 2.000 prajuritna. Can ketambihan ku Ratu Danyang Demit anu kakiatanana kasaktianana teu tiasa diukur secara lahiriah. Simau di perang adangu beja upami Ratu Danyang Demit teh tiasa ngerahkeun pasukan para dedemit sarta para siluman pangeusi leuweung tutupan. Janten pemenak abdi mah kerahkeun wae sadayana kakiatan pasukan perang urang. Oge sadaya tokoh-tokoh silat karaton kangge ngagempur pasangrahan leuweung tutupan. Prabu Darma Kesuma ngahulang ngadenge pamanggihna Dewa Tumbak samodel kitu. Dipikir dibulak-balik ceritaan Dewa Tumbak teh aya benerna. Lamun sia Gondang Pura ngirimkeun pasukan anu kagok, bisa-bisa teu mawa hasilna naon. Kawas harita sawaktu nugaskeun senopati kerajaan anu dibantuan ku 3 tokoh silat karaton. Sarta ukur mawa 1.000 prajurit hasilna kabeh mulang ukur ngaran. Tapi napikeun ngerid kabeh pasukan ngagempur pasangrahan leuweung tutupan oge pinuh ku resiko. Keamanan negara jadi jauh ngurangan. Cabab dapal wates kurang kajaga kitu oge keamanan di jero karatona. Salian dieta, lamun sakalina perang dimenangkeun ku pihak Ratu Danyang Demit pinasti kerajaan Gondang Pura bakal karebut. Cabab geus teu boga deui pasukan. Pikeun nahan gempuran anu bakal dilakukeun kuno jadi musuh. Nempo Prabu Darma Kesuma kawas nu bingung sanjaya pok nyarita. Kanjeng Prabu,
Perkawis pasangrahan leuweung tutupan mah wios pasrahkeun bae ka jisim abdi. Abdi anu bakal ngebasmi maranehna. Salira butuh sabaraha ribu prajurit pikeun ngancurkeun kekuatan musuh. Tanya Prabu Darmakesuma. Abdi mah mung perjogi direncangan bae ku Pamanpati Braja Kumala. Kangge nyarangan abdi ngajorag pasangrahan leuweung tutupan. Walon Sanjaya bari tetep katempo tenang. Prabu Darmakesuma katempo kerung. Ngadenge jawaban di Sanjaya kawas kitu. Pati Braja Kumala ugi katempo bingung sedangkan jawara tumbak dewa. Sedangkan jawara dewa tumbak seri sinis. Kawas anu nyapelekeun kana ucapan jawara pedang dewa. Keke. Rada teu harti kaula teh salira ukur perlu dibarengan ku Pamanpati bikeun asup ka sayang mau. Nah kumaha ieu teh maksudna? Tanya Prabu Darmakesuma ngarasa penasaran. Hapunten Kanjeng Prabu, sanes abdi pipinteranan. Mung bae pamendak abdi mah kieu. Nu kahiji upami urang ngagempur ka pasangrahan leuweung tutupan bari ngerahkeun sadaya kakuatan tempur Karajaan Gonangpura. Resikona kacidageungna. Urang bakal ngorbankeun seueur pisan prajurit nalampahan nuju ka leuweung tutupan oge bakal lat sabab urang nyandak rombongan ageung. Peryogi bekal sareng biaya anu lain sakadik. Salian teh eta babari pikeun katohyan aku musuh. Musuh tangtos nama tos siap-siap engkena masang pitapak sareng siasat jitu. Kangge ngelehkeun urang. Anu langkung bahaya deui mah kamana nagara sareng kasalamatan Kanjeng Prabu nyalira. Saha nu terang sawaktos urang nuju ka ditu. Pihak musuh malah nyusup ka dieu, sedangkeun di dieu pasukan nuju kosong molongpong. Komo pami ditambih sadaya ponggawa petingan sareng tokoh-tokoh silat karaton dikerid sadayana ngiring ngajorag ka leuweung tutupan. Sami sareng we nagara teh henteu dijagi. Pamendak abdi mah langkung saya abdi bae sareng Pamanpati anu rerencepan nyusup ka tempat musuh kangge nyalametkeun tuang putra sekaligus ngabasmi Ratu Dayang Demit. Salian ti lalampahan tiasa langkung gancang. Oge tiasa langkung demit. Prabu Darmakesuma unggut-unggutan sagabe katerangan ti Sanjaya teh kaharti kupikirna. Namun gitu kaulanya tujuan kana rencana salira jawara pedang dewa. Kumaha Pamanpati? Nah paman sanggup pikeun bajuang babarengan jeung jawara pedang dewa. Nyaeta pikeun nyusup ka tempat musuh. Samemeh Pati Braja Kumala bibirna ngap pikeun ngawalon. Jawara tumbak dewa miheulaan nyarita. Hapunten Gusti Prabu, sanes sisim abdi kumawantun. Peryogi diemut deui kaputusan ieu teh Gusti kumargi ageng pisan resikona. Pamirsa sadayana ulah hilap ieu dongeng dilapukan ku afiliasi ti Shopee sareng Lazada kanca wargi tepas Sunda anu parantos biasanya belanja online di Shopee atanapi Lazada. Tiasa belanjana ngalangkungan link atanapi produk nu dipajang di dongeng aki nya kantun klik we salah saweus produkna engke lebet ka aplikasi Shopee atanapi Lazada. Saparantosan lebet ka aplikasi Shopee sareng Lazada mah pamirsa bebas
Bade ngagalih naon bae oge mangga sakahoyong pamiarsanya produk mah eta mah ukur link kangge cukangnya komo meuntas ke aplikasi. Pamirsa tur nuhun parantos ngerasakeun balanja ngalangkuan produk nu aya di dongeng Aki. Hatur nuhun oge pangrojongna balanja di Shopee sareng Lazada ngalangkuan produk-produk nu aya di dongeng Aki sami sareng ngabantos kana kamajangan ieu channel. Hatur nuhun urang keur ieu dongengna. Maksud paman Dewa Tumbak teh teh kumaha? Cek Prabu Darmakasuma bari netep ka jawara Dewa Tumbak. Apun dan sakali deui kaula nuhun sanes paman kumawan dunia teh. Mung bae usul di jawara pedang dewa sakadana mah. Ku pangarsa dikaji deui untung rugelna kangge pihak urang. Apun dan paman Gusti Prabu kamanang paman teh minangka kasepuhan karaton urang teh ulah dugi ka Gagabah sareng Sologoto ngagantungkeun nasib Raden Pamanah Jiwa anu janten putra mahkota ka jalmi saliwat jalmi asing anu teu pangge apa nemean. Jawara pedang dewa ukur nyandak Paman Patih kangge ngancurkeun musuh anu sakitu kiatna. Asa pamohalan kalaksana Gusti. Sanes paralun abdi sanes nyapelekeun kana kasaktiana jawara pedang dewa sareng Kanjeng Patih. Tapi na pantos kabuktosan yen jawara pedang dewa teh gagal nyalametkeun Raden Pamanah Jiwa. Sakitu mung ngadu hareupan sareng dua anak buahna Ratu Dayang Demit. Omong ke panginten upami adu hareupan secara langsung sareng Ratu Dayang Demitna anu tangtos nama bakal ngerahkeun sadaya anak buahna. Jawara Dewa Tumbak nyaritana bari ret deui ka Sanjaya. Sanjaya mani asa ditotogangan ku ucapan Jawara Tumbak dewa, tapi Sanjaya tetap tenang. Dina hatena ngagerentes. Kapancing oge. Bagi kaciri belang bayahna. Prabu Darmakasuma ngahulang. Hatena beki bingung pikeun mutuskeun. Ret ka Patih Braja Kumala. Paman Patih kumaha cek pamanggihna paman ieu. Samemeh nyarita Patih Braja Kumala netep heula ka Sanjaya, netep rada teleb jeung antep. Kawas nu hayang apal kana eusi hatena jawara perang dewa ngaliwatan panona. Deui lepok Patih Braja Kumala teh ngandika. Gusti Prabu, saur paman mah sadaya anu tos diterangkeun ku jawara pedang dewa leres ayana. Langkung sae ge urang nyusup rencepan ka pasanggrahan Ratu Dayang Demit. Daripada urang teh ngagempur secara terang-terangan secara langsung, margi resikona ageng pisan. Barina paripaos mah urang teu kedah nyurigaan ka jawara pedang dewa. Sanaos anjeunna nembe ayeuna dongkap ka Karajaan Gunangpura nembe patepung lawung sareng urang sadaya. Urang teh tos pada uningana upami jawara pedang dewa teh remen nyalametkeun kerajaan-kerajaan anu nuju kamusibahan. Nya salah sawiosna kerajaan ageng sapertos Kasultanan Banten ugi Kerajaan Pajajaran. Justru urang kedah syukuran pisan ieu teh margi jawara pedang dewa purun kersa nyebakeun diri kangge mantosan Gunangpura. Rengse nyarita Patih Braja Kumala ngareret ka jawara Dewa Tumbak anu bieu rada jebi sawaktu Patih Braja Kumala muji jawara pedang dewa. Prabu Darmakasuma hunggut-hunggutan paromana marah mai deui. Nah Paman Braja Kumala teh sanggup kangge marengan jawara pedang dewa
pikeun nyusup sareng ngancurkeun pasanggarahan leuweung tutupan. Sanggem Gusti Prabu. Paman bakal toh pati jiwa raga kangge ngancurkeun musuh-musuh Gunang Pura. Walon pati Braja Kumala katempo sumanget pisan. Nya lamun kitu, kaula mutuskeun masalah pasanggarahan leuweung tutupan dipasrahkeun ka Jawara Perang Dewa sarta paman pati Braja Kumala pikeun mereskeunana. Sanggeus diputuskeun ku raja kitu mah riungan terengse. Jawara Perang Dewa diajak ku pati Braja Kumala ka karaton Kapatihan pikeun sawala deui duaan maheutkeun siasat atawa rancana nyusup ka tempat musuh bari jeung reureuh jeung rek diajak balake serakan. Sedengkeun Jawara Dewa Tumbak ngagedik balik bari paromana ka tempo baeud. Sigana bae hatena teu puas lantaran sakabeh usulna eueuh anu ditarima ku Prabu Darmakasuma. Pikirna manehna ngarasa teu dianggap, raja leuwih percaya ka jawara asing dibandingkeun kasepuhan tokoh silat karaton sorangan. Kocapkeun di Kapatihan, Sanjaya teh dijamu ku Patih Braja Kumala, diajar dahar babarengan sarta disuguhan sagala inuman jeung kadaharan anu ngareuna. Rengse dahar Ki Patih ngajak badami ka Sanjaya bari ngopi. Diuk paduduaan di rohangan tukang anu nyang hareup ka taman. Di hareupeun meja tina rotan tawa panjalin geus siap didinya bajigur 2 bakong gede dilalabuhan ku awug sigana mah ti bisarwiti meserna. Rai Sanjaya rancana Rai kumaha pikeun norobos ka pasanggarahan leuweung tutupan teh. Paman, adupi paman patih teh apa jalan nuju ka eta pasanggarahan? Sanjaya kalah malik tumanya. Eta pasanggarahan teh ayana disatukangeun leuweung tutupan. Jalan nuju ka leuweung tutupan mah paman teh apal, tapi paman can pernah nembus leuweung tutupana. Sabab leuweung tutupan teh geuman pisan unggal poena kalimpudan ku halimun anu kandel. Pasukan Senopati anu pernah nyoba norobos leuweung tutupan baralik teh ukur ngaran, tiwas di leuweung tutupan. Lamun kitu urang teh kudu menta bantuan para adipati anu ayeuna aya di pihak Ratu Dayang Demit. Maranehna pasti pernah ke pasanggarahan Ratu Dayang Demit. Tangtuna apal kana jalan anu aman pikeun nepi ka eta pasanggarahan. Saha kira-kirana di antara dua adipati eta anu masih bisa dipangaruhan sarta peruh lamun paman ngadatangan maranehna? Pasti nama Adipati Kertajaya tika Dipaten Kubang Bale. Anu masih nurut ka paman marai sabab manehna adi beuteung paman ku anjeun. Adipati Kertajaya kapaksa bilu ka Ratu Dayang Demit kulantaran anakna anu lalaki ditawan ku pihak pasanggarahan leuweung tutupan. Tapi hatena mah jero-jeroana mah sabenerna tetep mihak ka Gunang Pura. Lamun kitu urang minta bantuan ka Adipati Kertajaya bae. Paman, nyata pikeun nyusupkeun urang duaan ka pasanggarahan leuweung tutupan. Nya hade kitu mah paman satuju urang lumampah isukan bae ayeuna mah geus rek peuting ieu teh. Rai ngararep bae di dieu. Dina kayan kitu trok
anu kekatro kalawang tukang deket taman. Sa tanya Paptih Bajra kumala. Punten ieu nya bade ngagajleng be curila jeleng kalayang celek ngadada kaya bayangan beureum ngagajleng ngalewatan panto tukang. Atuh nu duaan langsung cengkat. Si horeng datang desa urang awewe. Tengah tubuh di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko sedangkan leungeun katuhunna nyekla nyiru anu disuhun di luhur sirahna. Ruas kitu ieu tenang we atuh tenang. Ieu mah ibi ieu. Gusti Patih bilih kirang awugna sareng ieu kukurawu seueur keneh sok diborong atuh. Da seueur cicis ari pangagung nagara mah ieu. Ieu teh karesep karesepna Jang Sanjaya. Sok etang-etang ieu mah pakaulan we atuh Paman Patih. Dede mumpung haranet keneh amis raos kareut matak dedieun pokona mah awug ibi mah. Tos ka cilukaun aweun ka wentar ka jana pria. Mangga ieu pamirsa nu palai awug palai kekurawu ceodean we nya. Sok atuh di WA ibina. Dede pohara pamirsanya. Kuno rojolna bisa ruwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Pamirsa daya anu mika memet kana dongeng Sunda lalampahan sanjaga lunggung dina judul Pangeran Ranggawita bagian nu kaopat urang teuneun heula dihandeuleum sieum gesan sampeureun. Urang tuna heula dihanjuang siang geus sanaleun urang sampeur teuing ke di bagian anu salajengna. Hatur nuhun ka sadayana pamirsa di mana bae ayana nu parantos satya manco satya ngadangkeun satya ngantosan padaran dongengna. Hatur nuhun. Mugi-mugi pamirsa di mana bae ayana aya dina kasinugrahan kawaluyaan nya kajembaran kalancaran sagala urusanana nya dijabah sagala doa pidoana. Amin amin ya rabbal alamin. Salam kasadayana pamirsa di mana bae ayana aki nu mancen tugas tu panginten amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.